Bismillahirrahmanirrahim. Mangga nu dipengker tertibkeun heula. Bilih nuju nuang samangka teu acan seep. Bilih nuju barang tuang teu acan rengse mangga. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa tabi'in. Assalamualaikum bimujizatihim wa ila arwahi jami'il awliya khususan ila ruhi wali wal ashabi. Assalamualaikum bikaromatihim wa ila ruhi masyayikhina wa muallifil kutubi lati ta'ala khususan kahiji rabbani kahiji kahiji alim kahiji sadayana maoskeun surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar nuangna dibarasehan, duka tarunduh, duka lalapar nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabeh. Melak jati sisi leuweung di banjuran make cai bisi tadi keur malaweng ajaran sakali deui. Siap? Araya? Bade ngawal salam kompak? Nu nyanghunyar aya? Nu sila? Nu embok, nu nangkep tuur, nu nyepeng budak, nu teu gaduh artos, nu gaduh hutang. Sakali deui abdi macakeun salam ibu, muga-muga nu ngajawab salam nu gaduh hutang eta hutang ece sing lalunas. Nu tarik amin nu beda sora berarti nu gede tanagana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa kompak, ikhlas henteu ece, ridho, sadar, teu kapaksa. Alhamdulillahilladzi ja'alal auladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wa qala aidan la khaira fi kasirin min najwahum ila man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas faman yaf'al dzalika ibtigha amradatillah fasawfa nu'tihi ajran adima. Al-ayat sadaqallahul adim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum ala salasi khisalin hubbillah wa hubbi nabiyyikum wa qiraatil Qur'an. Wa qala aidan man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i
walam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahtis samai wal yatlub rabban siwai. Al hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Tipayun urang sami-sami manjatkeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu. Tidak ada lagi kalimat yang pantas dibacakeun dina dinten ieu, dina sonten ieu, kutawis rasa syukur urang ka Allah. Urang sami-sami maoskeun kalimat alhamdulillah. Tong gaduh anggapan ece anu syukuran di dieu teh Bapa Nandang beserta Ibu Siti Nurpalah. Ece teh ieu teh keur syukuran. Ibi kadia teh keur syukuran, akang kadia teh sarua keur syukuran. Ah cenah Bu Haji da abdi mah teu hajat. Manya syukuran naon? Ibu kadia yakin moal bisa ngalengkakeun sampean. Ece kadia moal tiasa ngepatkeun panangan lamun ece ngagoler teu aya daya. Gering teh ngaranna. Ngan ece kadia ku Allah dibere sehat bari aya tanaga. Ti mana eta tanaga ece dugikeun sampean bisa ngalengkah, panangan bisa ngepat tina saripati tuangan nu dituang ku urang. Berarti urang ka dieu secara tidak langsung kersyukuran kana tuangan ti Gusti. Ibu taruang heula tadi sateu acan angkat ka dieu. Atos alhamdulillah geuning abdi mah ku panandang can ditawisan. Ari ece di dia aya nu hadir jamaah sadayana upami tuang ece. Da yakin ece teh moal tuang lamun perut teu karasa lapar, lamun patuangan teu karasa peurih. Ketika ece peurih patuangan hayang tuang, nu sok dihuapkeun ku ece sangu atawa beas? Kompak sangu atawa beas? Ari makanan pokok di dieu ece beas sangu? Sangu sanes beas ngan peda eta sangu nu didahar ku urang asalna tadina tina piring. Ece lain tina beas. Astagfirullah. Ari ece eta nyomotan remeh sok tina piring tina beas. Nah atuh geuning bieu nyebut tina beas. Ece Ibu osok ibu taruang dina piring. Ulah pupujuk. Awas ece tong sok dahar dina piring. Mun arek dahar mah dina kursi, dina karpet, dina samak. Sok pikir ku ece lamun ece kabayang eta dahar ece dina piring, arek hade eta bujur ece nyengcrek na piring. Tuang matong dina piring dina kor. Berarti makanan pokok urang dia sarua jeung di lemur abdi di parigi di Pangandaran lain beas tapi sangu. Ngan kamaklum ku sararea kudu kamaphum ku sadayana. Ternyata di lemur sok beda-beda makanan pokok, di daerah sok beda-beda. Termasuk di Madura makanan pokokna lain sangu tapi jagong. Naon Bu? Bekaskeun sorakna naon? Atuh tong bolotot neng. Biasa we meni nyentak sieun. Makanan pokok di Madura teh naon cenah? Jagong. Ari Japati? Japati mah manuk, ece lain jagong. Ngajawab meni tarik bari salah. Japati jagong. Japati mah manuk neng. Makanan pokok di Madura jagong, di Maluku ini ece bisi teu percaya jung. Makanan pokok di Maluku lain sangu, lain jagong. Di Maluku mah makanan pokokna sagu. Naon Bu? Kompak balikan deui makanan pokok di Madura naon? Jagong. Di Maluku mah sagu. Makanan pokokna teh ari urang mah naon? Jelema. Urang mah astag. Ari urang naon sangu? Aya sangu di masker. Atuh di masker teremeh meureun teh nya. Urang mah jelema. Kongkorongok. Ari nu kitu naon Bu? Sora eta mah. Eueuh hayam ngaliwat bari kongkorongok. Eta mah sora ngan sorana sora naon? Sora abdi. Oco astag. Tobat si ece teu sopan ka abdi nyebut hayam. Manya hayam ditiung sia. Allahumma sholli wa sallim wa barik.
Sholawat beserta salam semoga kiranya Allah tetap curah limpahkan kepada paduka alam pemimpin tercinta buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutawis urang cinta kamantena jungjuna Nabi Muhammad, kutawis urang mahabbah kamantena. Yuk ibu urang maoskeun heula sholawat babarengan sabab ayeuna umat Kangjeng Nabi nu cinta ka Nabi nu bakal diangkeun ku Nabi jaga di yaumul qiyamah, bahkan nu bakal dipasiehan syafaat ku Kangjeng Nabi di kiamah, di hari kiamah. Urang dieu teu aya deui, urang dieu anu sok sering maos sholat. Hoyong ibu disyafaatan ku Kangjeng Nabi. Oh sok maca sholawat. Mepene salaki sok bari maca sholawat. Astaga. Baca malam Jumaah maca sholawat sok kenging 1000 kali. Bari mepene salaki teh keplukan bujurna teh bari maca sholawat. Cek teh pada moal aya bapak lamun teh Kangjeng Nabi, moal aya akang lamun teh Kangjeng Nabi, dunia ieu ge kang moal aya ku Allah diciptakeun lamun teh Kangjeng Nabi. Cek teh beu ka dieu pa urang pepene keplukan bujurna teh ku ece. Cek teh ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Oh sok kitu tara. Ada boro-boro ece abdi ge tara. Budak antuk pepene ece. Rungsing budak teh ulah sok ulah laguan teu pararuguh ku sholat. Mari kita membacakan dulu sholawat. Siap sadayana? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok iringi ku tepakan hadrah sholatullah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah sadayana. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wabil hadi rasul. Tawassalna bi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aqlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Tarikan ilahi minal afwa wa min hami wa min umma bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Satu acan dilanjut hoyong maoskeun heula sholawati bil qulub, sholawat sifat tilu wangsulan bil barkah, sholawat sifat ieu dikhususkeun kanggo Pak Haji Toto Aki ti Ananda Yusuf Firdaus. Janten ieu nu dihitan teh cucuna Pak Haji Toto. Pak Haji Toto tos 1 tahun anjeunna kirang sehat, nam ayeuna rada eungkeut-eungkeut mudah-mudahan ku Allah sing disehatkeun pisan sapertos bihara-bihari deui. Yakin berkah ku jamaah anu berkumpul dina ieu tempat. Doa ul arba'in ka doa il wali. Setiap kumpulan 40 jalmi nu ngariung pasti aya salah sayos jalmi nu diijabah doa, bahkan sapertos doa nawali dina pada teu aya tolak ijabahna. Khusus kanggo Pak Haji Toto mudah-mudahan panyawatna ku Allah diangkat digentos deui ku sehat sapertos bihara-bihari deui. Amin ya rabbal alamin. Mangga sholawat sifat sareng tilu wangsulan sadayana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abda subhaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa
cenah ngagerung ieu. Neng ieu nu ditudung oren sana mina? Anissa. Anissa, sabaraha tahun Yuswa Neng? 8 kelas sabaraha sakola? hiji Kelas 1 sareng saka dieu? sareng teteh Teteh ai mamah manteu ka dieu? aya nenek. Oh aya. Oh nenekna sareng. Ieu irakana ieu. Oh janten ra iraka. Neng meni pinter mau sholawat tibil kulub sholawat sipana. Mudah-mudahan dari budak mah bersih teu aya acan dosa jiga urang tara ngupa tara ngagosip. Nya tara ngagosip paling budak mah sagede kitu mah jajan seblak. Ya, alhamdulillah diburuhan ke Bu Haji nya Neng nya. Mudah-mudahan sing diijabah doa Neng sholawat sifat Neng 100.000 buat Neng Anissa 50.000 ewang jeung tetehnya. Subhanallah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. hayangeun. Nu dipihormat kersana pengatur waktu panatat salagara. Akang atuh unging dihurungkeun we eta janten kana salon tah ieu teh pas mohon nging di ikhwan nya nu dipihormat para alim ulama para ajengan para kiai wabil khusus abdi teh acan uninga lembur naon ieu teh Ibu Kampung Panjang Nangsi. Nah ece mah teh kaum abdi salah meni molotot wae teu kaharti. Tah zaman ayeuna mah kitu ceu teu beda hirup jiga si Elsa. Ari kana kasalahan si Andin babari can karuhan geura aja salahna. Haye we dikotek tak didagangkeun ka unga jongko bari teu payu-payu dipitnah bebeakan. Ari kagorengan kasalahan maneha sap laput hulu ge teu dipikirkeun. Sok aya kitu jelema mah Bu. Ari kagorengan batur mah diinget-inget saeutik geuna dicekelan. Ari kagorengan sorangan teu dipikirkeun. Aya nu kitu aya. Kapan eta teh kalakuan dulur ece nu kitu teh. Geuleuh atuh da matak sok aya paribahasa ari sireum leutik bari dina luhureun Monas jauh kaciri ari gajah depak bari gede dina bibir mata sorangan henteu teu mungkin maknya teu kaciri gajah depak dina bibir mata henteu mungkin. Gara ece hirup mah ulah sok loba bohong jeung loba mitnah loba ayeuna kana kasalahan batur teh didagangkeun da geuleuh hirup jiga si Elsa mah tempo si Andin. Cok Gening si Andin maladang dipitnah teh ece membuahkan hasil ari ku sabar mah. Rumah tangga jeung si Aldebaran menang sabaraha taun mah teu harmonis gara-gara loba mitnah di Siti Elsa. Anu akhirna tersangka pembunuhan si Roy teh si Andin. Tapi kan ka si Andin di penjara ngajuru di penjara ayeuna tibalik si Elsa sakedeung deui bakal asup ka penjara. Tuh Gening juring sinetron mah keprok. Cek beja eta ge si Elsa teh keur hamil ngan hamilna teh teuing ti si Nino teuing ti si Riki kitu teh. Geus welangan abdi mah cocok si Elsa lamun kawin ka si Riki kitu we geus. Engke mah si Elsa bakal ngarasakeun kumaha pedihna di penjara bari hamil bari rek ngajuru di penjara. Ece abdi mah lalajo matara geuning apal salaki osok. Ngan abdi sok milu maturan kitu cek. Mata kula sok lawanan cari dipitnah ku batur teh didolim ku batur teh sabar we membuahkan hasil. Bukti ku sabar si Andin diberi hadiah alpar ku si Aldebaran teh. Aduh, naon si Elsa eueuh hadiah tamparan nu aya. Bu, Ibu. Araya ieu teh. Lanjut. Rawas. Ningali seprit meuni badag. Pananang abdi mah kakarek umur-umuran ngaji dibere seprit segede kieu. Gusti nganggapna teh meureun dukun ieu. Aya deui aqua sebetulna ieu nu dipasikeun ku Pananang sareng ku Teteh Siti teh ini tidak sesuai dengan keadaan. Abdi sanes berarti nampi kana seprit cuman abdi nuju rada di kirangan. Oge upami ti beurang kieu mah kurang cocok sabab ieu soca abdi teh duka kumaha Bu? Duka abdi kurang sare duka emang tunduh ieu teh janten error titingalian teh.
Iya ningali grup hadroh pemuda ge meni jiga aki-aki. Ari eta nu noong aki-aki meni jiga pemuda. Dibalik. Itu biasana damangna tunuh abdi teh biasana mah Bapak Nanang ku luak white kopi biasana mah. Hapunten Pananang sanes nyuhunkeun ieu mah ngawartosan. Eta mah permasalahan piraku atuh ari ieu mah alus ari kopi teu kabeuli. Tuh geuninganan cengkat Pananang. Oh bade milarian kopi jung atuh sing hasil. Allah. Nu dipihormat kersana pupuh lobor papayung masyarakat. Wabil khusus tinu panghanapna Bapak RT jeung Bapak RW aya Pak RT. Pak RW aya. Luar biasa dina dinten ayeuna hadir anu gaduh desa naon ieu teh? Desa Neglas. Oh geuning sarua lemur abdi asli kelahiran di Tasik di Kampung Neglasari Desa Cijulang Kecamatan Cineam. Ieu Desa Neglasari karasan Bapak Kepala Desana alhamdulillah hadir. Alhamdulillah mudah-mudahan Bapak Kepala Desa ku Allah dipanjangkeun yuswana, dijantankeun pemimpin anu amanah, selalu nyaah ka masyarakat urang Desa Neglasari termasuk ke urang Tanjak Nangsi. Abdi teh sering ngalangkung ka dieu. Pernah liren di hiji masjid ngan buka di masjid mana dah? Palih ditu jiga nama. Mun alhamdulillah masih kana sakampung painten sareng itunya. Kade ge sering tibang kade teh ngilik kitu imah teh meuni alus-alus teuing. Da pasti ece ge pas kade teh nyir imahna meuni alus Mang Nanang. Kate awas si ece tong ngadat ka salaki. Bapak cenah mikir atuh rumah tangga teh imah meuni geus 10 tahun rumah tangga jeung bapak meuni eueuh kamajuan. Tuh tingali Mang Nanang mah imahna meuni minimalis ari urang mah bilik hinis, Pak. Imah Mang Nanang mah diharapna meuni make parabolana ari urang mah Pak meuni parasono we. Ngebul tiap poe. Tingali Mang Nanang mah unggal poe jalan-jalan dina es kudu ari bapak unggal poe ngadodorong es cincau. Keune ece da milik rezeki mah beda nu ngatur Gusti. Sok syukuri anu aya nikmati anu aya ulah panasan ku dunia batur ece hayang udag batur belaan anyuk hutang akhirna ngorbankeun riba Bang Emok. Aya transaksi ribawi rek emok rek kosipa haram moal barokah ece. Oh tuh udah geuning keprok aya pasti. Syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup ini melakukan yang ketika ece diberi sukses usaha ku Allah tingali tanda contoh keur Pananang jeung Ibu Siti. Ya Allah ece geuning parat imah ayeuna der ngahitanan putrana matak naon atuh jelema beunghar mah nangapongdut. Sok aya di dieu pongdut. Naon ari pongdut teh? Jelema ompong bari gendut eta. Sanes teu kadugaeun Pananang sareng Teh Siti ngonang artis ngonang pangpongdut ka dieu ce. Nganda berkahna beda, kabarokahana beda ece. Ari nangap artis nangap pongdut mah nu aya teu aman kamari ge di Kuningan pamuda silih kadek parebut parawan ngan teu teurak da teu keuna. Jaba doraka, jaba mahal abdi naroskeun ka panitia. Da abdi dibere panggung meuni jangkung meuni gagah meuni wedel naroskeun ka panitia. Pacen teh sabaraha ieu mayar panggung meuni badag-badag teuing meuni wedel-wedel teuing. Aya naon cete kamari meuni gagah ieu panggung dataraya mubalik edan. Cenah hampura cenah Bu Haji Pak Bapak teh cenah hajat teh 3 poe 3 peuting baruk. Ari ayeuna ka sabaraha peutingna terakhir cenah Bu Haji teh minangkan nama kokocok. Emang meleman kahiji kunaon artis pantura cenah 3 artis ngan meuni hanyakal bapak teh ngonang artis geuningan ku artis mah ku orkes mah teu aman. Ari pangajian mah ece harita peuting terakhir aman eueuh kajadian naon-naon da jelemana teu daratang. Jaba beak 60 juta atuh ece da abdi naroskeun. Sabaraha cen teh satu artis 20 juta Bu Haji. Berarti bapak cen teh maleman pertama CF 60 juta. Langkung cenah jeung nu sejenna mah artis wungkul 60 juta. Abdi berani bersumpah harita kemeh Mang Nanang Teh Siti abdi ceurik hareupeun nu hajat. Bari ngelus dada ya Allah. Geuning beda nasib abdi jeung artis. Abdi maca umur-umuran jadi mubalik can pernah dibere 20 juta. Acan abdi macan pernah dibere sakitu. Da geuning ka Pananang ge ka dieu nawar heula Pananang teh. Boro-boro pun 10 juta. Hayang 6 juta ge ditawar deui.
Ari ngaji kudu lila, ari amplop lemah pret hampura Mang Nanang tadi cek Mang Nanang Bu Haji saur teh Siti sing ridho cenah Bu Haji abdi teh naon atuh lamun teu ridho mah abdi jigjig ka dieu rek naon abdi lamun teu ilas jigjig ka dieu da odangan abdi teh kudu nama ayeuna teh jadwal teh ece di Sumedang tah nah atuh Bu Haji teh ka Sumedang nepak tarang puyeng rek naon ka Sumedang da eueuh nu ngonang tak mending keneh ka dieu ya Allah ece eta cek Mang Nanang cek teh Siti sing ridho cenah Bu Haji ka dieu mah nya sanajan ku abdi dibere gede dibere saeutik wayahna sing ridho sing anggap baraya we cenah nya abdi teh ngahuleung ku dianggap baraya bari teu wawuh atuh da teu wawuh abdi teh kakarek ayeuna panggihna ge salemur henteu sakabupaten henteu sok geura ece keur kieu cek Mang Nanang kudu dianggap baraya hampura Mang Nanang lain teu katarimakeun ku abdi ditampi pisan ngan wayahna Mang Nanang sasaduti abdi meureun kieu keur kieu mah wayahna eueuh dulur eueuh baraya da abdi mah usaha bayar we sing gede cenah Bu Haji atuh ridokeun ridho ece ketang ngan abdi bade naros ka ece nu caket ti dieu ti bumi ka dieu ece ridho henteu angkat ka dieu dipaksa ku Mang Nanang ku teh Siti diburuhan dihadiahan dibayar dibere berkat oh atos geuning atuh caricing lain paralik kapan biasana ari barudak malah mun geus dibere berkat teh sok paralik dipayun besok atoh geuninganan budak mawa berkat teh bari solawatan sallallahu ala Muhammad balikna munang berkat hanjakal geuning saeutik murunan dilegleg ustad astag adalah ece tah Mang Nanang panjung teh Siti entong masalah ayeuna ku teh Siti panasaran bisi abdi teu ridho abdi ka dieu ridho ikhlas karena Allah naon tujuan abdi ka dieu mun ece ka dieu maksud rek nyer pangarti ibi ka dieu rek tolabul ilmi abdi mah Mang Nanang ka dieu teh hoyong kenging amal ece lain amplop astagfirullahaladzim saha nu nyebut amplop sia istighfar sih aja ari ece mau trek mamawa amplop rek mamawa amal nah atuh geuning bieu nyebut amplop ya ece boga amplop sagepok moal dibawa maut boro-boro amplop eta kongkorong nu ece dipake ayeuna ku ece maut ti heula salaki hirup keneh moal dibawa ce nu aya ge kongkorong teh ku salaki diudar dipake kawin deui sok leuheung lamun ece eta awewe nu dikawin ku salaki teh teu wawuh kumaha lamun eta awewe nu dikawin ku salaki teh balad ece nu aya dina grup WA da nyeri hati atuh ece matak investasikan kanu paling berharga. Apa investasi yang paling berharga adalah amal matak abdi ka dieu sejak hayang amal dan nu bakal dibawa maut lain dunia lain harta lain banda nu bakal dicanak maut ku urang teu aya deui iwati amal urang lain amal soleh dan nu mautna oge urang tak geuning datang luak white kopi atur nuhun aduh ni gaya kumisan nu mere kopi Pak RT nya punun mudah-mudahan Pak RT sing ditampi iman Islamna amin atuh cok asih cek kieu atuh doakeun abdi sing jadi presiden tah lamun abdi jadi presiden janji Pak RT ku abdi rek diangkat dilantik menjadi menteri moal kagok menteri nage menteri agama jurusan pertahlilan jadi RT masina kanu maot wungkul. Atur nuhun Bapak Nanang Teh Siti luwak white kopi sudah ada sedikit ngantuk abdi ilang ngan ieu ece duka kuma tur abdi teh lulus nyoroco dia teh ece teu kiat ieu patuangan perih biasa mah damangna teh Mang Nanang ku Pocari Sweat biasa mah Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik. Yang saya banggakan Sohibul Hajat Sohibul Walimah Bapak Nanang beserta Ibu Siti sebenarnya mah da abdi mah teu butuh ku ece teu peryogi ku akang ku Pak RT ge sarua teu butuh abdi teh ku satu abdi peryogi ku Mang Nanang sareng ku Ibu Siti nya kabayang atuh ce abdi ngacaprak di hareupeun ece di mustamian sakieu seueurna jemaah ari Mang Nanang teu aya ari Ibu Siti teu aya abdi meureun ngahulung rek saha nu mayar abdi ngan alhamdulillah regreng aya Teh Siti aya Kang Nanang ieu Teh Siti teh ibu nuju ngandung deui
jika nama begitu tamat imah teh langsung bulan madu ari ece mah bulan alaun ya teh tah hasil weh budak ece nuju di kandung sabaraha sasi eta kandungan 7 sasi ari ngandung istri sabaraha sasi ibu 9 sasi tah neng ieu parawan-parawan nu dipayun neng teh ulah gaduh emutan bakal kieu wae hiji waktu satu saat ketika sudah menemu jodoh bakal jiga teh Siti bakal sepertos ibu Siti nu tadina awak alus gelis rancunit ditilik digigir lengik geus hamil mah moal make baju kabaya ge jiga orai kadut diuk dina kursi kieu ge jiga cengcelengan peleret lempang ngageang rek sare dibawa nangkuban kalah juju lautan percis pamajikan jiga odong-odong lamun keur hamil 8 bulan sarena nangkuban ungklek-ungklekan geuning ungklek-ungklekan Bu Haji sok ajaran bisi teu percaya sabab ungklek-ungklekan teh beuteng antel kana kasur ari tarang jeung suku mah henteu ngangkang matak juju lautan kabadu gue suku pamajikan ku salakina da muter dina luhureun kasur jiga gangsing aja. Subhanallah, tapi luar biasa kesetiaan Bapak Nanang kateh Siti bahkan abdi yang paling salut. Hapunten Bu Haji teu kenging nyeri hate da ieu mah fakta nyata contohaneun sarerea tah bisi akang boga kahayang-hayang boga pamajikan 2 contoh tiru Pak Haji Toto tingali ece menikat akrab kieu atuh saha nu sejen mah teu kieu antara 1 dan 2 imam meuni alalakur runtut raut sau Yunan kacai jadi baraseuh jeung kacai mah piraku jadi saleuwis yang merenti lalap kacai mah jadi baraseuh luar biasa tah putrana bisa kieu teh berkah kolotna berkah sepuhna alhamdulillah Bu Ibu abdi bade naros ari ibu rumah tangga di bumi jadi awewe capek henteu jawab jujur capek henteu capek oh sok ibu jang salaki ku ibu pangnyangukeun sok dinuhunkeun ku salaki tara deuleuh eta cicing ieu para tersangka tingali ce nu rumah sasalah mangada dempes sok urang demo ece makan korban ieu teh oh sok ibu di bumi salaki gegero ngepel ngistrika tara saha nu migawe we capek henteu keun wayahna da eta kewajiban ece ngan lamun ece mung capek da kabayang pangna capek da dipagawena ku sorangan matak lamun ece alim capek jurungkeun salaki sinaneangan awewe saurang deui tah setuju Pak Ibu setuju teu tah lamun ece teh setuju ibu mending capek hate mending capek gawe cak sia geus Pak ti mimiti poe isuk caricing sia tah geuning geus ngaku ya si ieu mending keneh capek gawe mending keneh capek gawe cek ece saksi langit dan bumi nu sok biasana ngojek salaki bikeun motor ka pamajikan kang nusok biasa macul bikeun ka pamajikan eta pacul nusok biasa dagang bikeun eta tanggungan akang saksi langit bumi ikrar ece ayeuna hayang capek gawe wayahna enjing mah ece wilujeng mararaculnya wilujeng ngararojeg palebah dia da rumah tangga mah sarerega diajar ulah saling salakeun urang saling benerkeun ngalangkungan ieu pangaosan yuk urang ningkatkeun iman ibadah takwa ka Gusti Allah syukur ka Allah sae ieu teh Siti sareng Bapak Nanang geuning tenang ngapong duh tenang artis hoyong syukurana dimulyakeun ku Gusti nu kumaha kitu Bu Haji syukuran nu dimulyakeun ku Allah saur Allah dina Al-Qur'an la khairu fi kasirin pang bagusna dina riungan syukuran 1 amaro bi sodako aya sodako golosor ka abdi ge aya seprit aya deui kopi tuh geuning RT kaluar rek neangan pokari suet itu jabat cek beja engke balik rek di bahanan cek beja ieu mah hampura Mang Nanang abi mah lain ngudukeun margi ieu mah ngadongengkeun kabiasaan anu biasa mah Mang Nanang lamun abi balik ngaji ti Salawu biasana mah dina bagasi teh sok pinuh ku beas pokona mah ku dahareun ku parcel ku buah-buahan eta mah kitu we nu biasa mah Mang Nanang nu biasa cenah Mang Nanang mah teu biasa nya biasakeun ti ayeuna
Padahal itu kapan ari jalmi mah ibu sok aya ka pohon matak ti ayeuna dielingan. Hampura mang nanang abdi ngobrol kitu teh nya lain bobodohan. Ngahaja ti ayeuna teh ami aya persiapan. Di saya dahareun uncan di kardusan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amara bi sodako aya sodako ibu tos dipasihan leuteun. Neng kunaon sanes disiepkeun teh teh. Tah aya bugi sok siepkeun. Wali. Amara bi ma'ruf. Yang kedua, Randy, ada apa Randy duduk? Rena duduk. Randy duduk, Randy. Aduh, bade ka mana Randy? Yang kedua au ma'ruf, pangsayana dina riungan termasuk ieu Pak Haji Nanang kalebat nu dimuliakeun ku Allah karena ada amar bi ma'ruf aya pangaosan. Ibu angkat ti bumi ka dieu teh bade naon ece teh? Bade pangajian. Berarti ibu teh bade neangan pangaji. Ibu bade angkat ka mana ka pangaosan, berarti ibu teh bade milari pangaos. Ari pangaji jeung pangaos sesami harga. Berarti urang dia nu angkat ka dieu ieu teh jalmi anu keur neangan harga. Jalmi anu gaduh harga. Saha anu ngahargaan? Lain RT, lain RW anu mere penghargaan. Sanes Bapak Nanang jeung Ibu Siti nu calik di dieu ibu dibere penghargaan ku Allah Subhanahu. Naon penghargaan ti Allah keur ibu nu calik dina pangaosan? Jalan tol keur ka surga dipasihkeun ku Allah. Ya Robbal. Ibu terang jalan tol lempeng to. Lempeng tah ucug ge lamun hayang ka surga jalan hayang nu lempeng sing mineng ini kana pangaji. Da jalan tol teh lempeng kunaon pangna disebut jalan tol lain pedah lempeng pangna disebut jalan tol sabab nu nyieuna lalaki. Jadi disebut nate jalan tol. Da lamun nu nyieuna awewe mah moal disebut jalan tol, pasti disebut nate jalan. Yey. Naon sia ca? Subhanallah. Amar bi ma'ruf aya pangaosan teu kapalang abdi meuni tebi ti Pangandaran. Apakah di sini tidak ada ulama? Di dieu teh aya kiai seueur cenah Bu Haji di dieu teh kiai seueur Bu Haji di dieu teh ajengan ngandarindu cenah hoyong ngonang tinu jauh. Tah engke deui mah ka Pak RT tos nya tong ngonang tinu tebih. Leuheung lamun sapertos Mang Nanang jalmi aya loba kaboga dunyana loba ece palebaker ece nu eueuh kaboga hayang ngonang tinu jauh resikona gede. Sodako saeutik era gede eueuh matak mending we nu aya di dieu kiai seueur cenah kapaksa wae urang dieu hoyong ngonang tinu jauh mubalikna tos ulah saha-saha deui abdi we ti Pangandaran supaya teu putus silaturahmi layad khulul jannata qati'an moal asup ka surga lamun jalmi mutuskeun silaturahmi. Nuhun Teteh Siti berkah ya Teh Siti Allah keur masih muda usaha tos sukses bumi ya Allah meuni bertingkat panggilan ka salaki meuni manja jiga abdi keur anyar kawin ece. Da ayeuna mah henteu kitu tapi Teh Siti mah da geuning bedanya ari kadorong ku dunia mah matak rumah tangga bahagia teh lamun loba. Tah kaciri berarti ya teh awewe ada uang abang. Tidak ada uang abang. Dibere duit ku salaki 1 juta ningka sarena ngadangkak jiga bakakak. Dibere duit 5.000 nangkup jika kewuk sih. Kalau aduh salaki balik nyoba mawa kongkorong may dipencetan arek mal mengpeung beurang. Aduh dibere goyangna ge goyang gayung. Dijual we deui kongkorongna eueuh goyangna teh tinggal gayungna wungkul. Da kitu ece fokusna bagja teh urang mah ku duit. Ada uang abang sayang, ada duit abang. Aduh, aya pulus lulus, eueuh pulus mampus. Aya cicis romantis, eueuh cicis mah anarkis. Tapi luar biasa atuh ibu da meuni cocok ningali Teh Siti mah jeung Mang Nanang. Pap, deh. Meuni papap kabayang lamun ece nyebut papap suku jebra geuleuh da. Itu mah nya pantesnya imah bertingkat usaha lancar mobil balatak. Aduh papap cenah Bu Haji dongkap mana yang ada nih. Abdi mah ece bener tepikeun ka ayeuna teu pernah disebut yang anyar kawin meleman pertama wungkul. Salaki ka abdi meuni nyebut yayang.
Ya Allah, salaki diciwit ping-ping aku abdi kepikeun kagetihan meleman pertama sugan terek nyarekan luput dan henteu ce. Ku abdi ditaros sakit enggak tengah jawab kalah ping-ping nak ke abdi diasongkeun deui ku macek salaki iwit yang cedek. Menigala aja da balas bogoh eta teh neng mataknya ulah aneh isukan malah mun nikah teh pasti bogoh teh aya da moal kawin lamun urang teu bogoh ka calon salaki teh da anger ibu aya modalna rumah tangga bisa sakinah teh ku ayana cinta teu cinta mah moal harmonis moal romantis ngan cinta mah tara lila cinta mah tara awet da cinta mah sokeuna ku seep lain setan aja da cinta mah tara di dahar setan. Ih si Oce mah paingan eueuh cinta ka salaki cintana di dahar ku setan. Teh Siti mah jeung Kang Nanang Oce da bukan atuh sagala seueur ya Allah menikat manja mesra abdi mah baheula anyar kawin wungkul gitu teh. Dicocorengit ku salaki plok dipanggagebukeun riot minum oskadon yang gedeblug labu ambis. Cek salaki teh cenah gugah ge muntang karena motor tipe perket gejlik sakit enggak yang enggak aya nama boro-boro neng riet lain diberi oskadon ariet modal sia sekalian lompang ti tajong tenolo atuh da ya Allah karena sudah tidak ada ari Ece ayeuna beda teu manggil ka salaki keur anyar kawin jeung ayeuna benten teu benten baheula mah ayeuna mah naon bapak entong bapak sia entong papap atau yayang papih mami bebe pangulah geuleuh bebe syukur romekeun kemana pap bade ngalah jengkol yang yayang kamana meuni cantik ngaramet pap ai budak rek sakola dah papap dah mamam lanceuk nasi diran dah diran Allah tujuanana naon atuh Mang Nanang kikian teh nu katilu islahin bainana hoyong silaturahmi da geuning ngahaja Mang Nanang teh jarang aya di bumi ku nepungan kata tangga ka ditu mah hese keur kieu mah geuning Ece ngariung di dieu Ece kahadean nu dibikeun ku Allah ku Kangjeng Nabi dah sesawe dengan hadisna lain keur Kang Nanang jeung Teh Siti Unggul keur ibu keur jamaah sadayana sarua apa berkah silaturahmi hiji bakal panjang umur dua bakal dekat rezeki. Tapi syarat ibtigha amrodatillah tujuan harus karena Allah lamun tujuan anak karena Allah maka fasaufa nu'tihi ajron adima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Sakitu nu kapihatur hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo babak kahiji. Cing, kapan ngaji nadi babak tukang kamera gecengkat. Rek mayan kamera. Kena deh. Sakitu nu kapihatur teh ternyata upit nipu cenah mu balik. Tapi mah ngajina kan sok di babak-babak ce aya babak kahiji babak kadua kadituna jadi babak belur. Mang Nanang teh ibu kikian teh gaduh tujuan. Hampura ieu teh unggal dinten sok ditenaan kieu. Aya nu kararitu kali gerang ngagarayot jiga sayang odeng geuning tujuh. Naon atuh ieu Mang Nanang gaduh tujuan jeung hoyong dinuakeun ku tatangga ku baraya. Hoyong putrana Cep Muhammad Yusuf Firdaus bagusna Muhammad itu nama Nabi. Yusuf sami nama Nabi. Yusuf itu ibu Nabi yang punya wajah tampan. Matak Siti Julaiho kabungbulengan ku Nabi naon mah Nabi Yusuf. Terus katingali kakasepanana de Yusuf ti ayeuna komo isukan bakal jadi rebutan urang dia. Tapi dangeng ketang ari masalah bogoh mah lain ku kasep. Ibu gaduh caroge cek batur mah teu kasep da cek Ece mah da balas bogoh. Ih butut ge cek Ece teh bapak tong nyeri hatenya. Bapak teh ku batur mah disebut goreng patut da cek mah mah henteu atuh. Bapak teh eueuh deui pokona mah di sadesana Glasari mah nu pangkasep-kasepna ngalempereng koneng parat ka huntu-huntu. Iwati bapak salaki mamah. Hese dari ku cinta mah Ece matak sok aya paribasa kalau cinta sudah melekat teh kotok asa coklat. Kalau cinta sudah bersemi cacing tanah terasa supermi. Kalau cinta sudah membara teh ucing ge asa peda. Eueuh ti dituna teh ucing asa peda anger we teh ucing mah kumaha.
tuh geuning apaleun geuningan teh nu di tengah haseum cenah berarti si teteh eta mah unggal isuk sok ngaletakan teh ucing boteng pahit kayak ucu bawa amis kata ucing teh itu si teteh mah osok ngarawasan pahit cenah hasum Allahumma sholli wa sallim wa barik mudah-mudahan jadi ibu kan ari ngaran budak teh mancing dia doa Yusuf Nabi Yusuf itu soleh Nabi Yusuf itu ganteng, Nabi Yusuf itu kasep. Setiap orang yang memanggil kepada adik Muhammad Yusuf dengan panggilan Yusuf, ku nini na, ku aki na, ku hidung na, ku bapa na, ku barayana, Yusuf. Ternyata mungkin saja Allah mikeun kakasepan Nabi Yusuf ka putra Bapak Nanang Jang Yusuf. Amin. So geura ibu boga salaki ngaranna Udin. Komo mod naon artina saya ieu Muhammad Yusuf Firdaus da ari ngaran budak teh sok beda-beda geuning ce di abdi mah kumaha lahir kadang lahir bulan Februari di ngaranan Febri bulan Aprilia nih eta adina nu bulan Maret Meri cenah itu dan nu saya mah piraku atau ibu dina Al-Qur'an teh 6.660 ayat meni eueuh nu kapake jangaran budak sae tina Al-Qur'an anggo ngaran budak tetangga abdi ngaran budak teh humul muplihun ngan panggilanana sok dilili adina ngaranna Aang Dartahum ngan sok di Aang adina si Aang ngaranna Isawatun ngan sok di Iis jadi humul muplihum Aang Dartahum jeung Isawatun beak sabe kabeh Al-Baqarah dipake ngaran budak aya deui nu lucu tetangga ari boga budak tilu awe wungkul ari budak-budakna lahirna meunang sisiaran ngaranna teh bro panggedena awewe mang saya teh ngaran budak Nyi Kutuwati ari eta adina awewe deui Lisawati eta nu bungsu Nyi Kuarwati pasian nami budak teh anu saenya duh gaya Irfan si horeng teh indungna Biirni bapana Mang Topan bapana Abbas indungna Kokom anak teh jadi waas nu leuwih goreng bapana Tata indungna Ai anakna jadi berilah nama yang baik tak ieu kewajiban di antawisna masihan jenengan atos ku Mang Nanang sareng Kuneng Siti kantun yang kedua kewajiban orang tua ka budak hoyong budak soleh lain banyak ku harta dikorbankeun wungkul wa yu'adzibhu anak beri pendidikan tina naon ngadidik budak matematika bagus geofisika hebat astronomi baik yang lebih pokok didik budakku agama wayahna ece ayeuna geus sataun leuwih barudak teh teu salakola bisi korban pergaulan ajengan ayeuna henteu dibikeun ku ece kau ngawuruk kaditu ka mana ka madrasah diniyah diantep budak baraga Jul Iwati nu nalingakeun indung jeung bapa. Nah, naon sababna? Investasi nu berharga keur ece jeung akang nu jadi indung jeung bapa adalah anak anu soleh. Ku anak anu soleh indung bapa maot yakin bakal nganterkeun kabagjaan dunia jeung akhirat. Sok nu nalkinan ece isuk andrek maot teh lain tatangga anger anak ngan anak ngalamun ayeuna teu bisa maca Quran anak teu pernah dididik ku ece kana agama nu aya meureun budak teh ede gawe mabok ningali anak indungna keur sakarat cek anak teh bapak action rek maot mah maot we bari budak keur edeg tes minuman keras tapi budak lamun ku ece dari awal dididik ku agama yakin naon nu bakal dianterkeun ku anak la ilaha illallah sok tuturkeun Pak tuturkeun mah kalimat ieu ku indungna dituturkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dituturkeun ku bapana Muhammadur Rasulullah lepas nyawa indung jeung bapa bagja ninggalkeun dunia dianterkeun ku anak anu saduna fi dunya fazuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimata Zahra bi Khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Yang ketiga wal yutimu min halalin kewajiban Teh Siti sareng Mang Nanang demi anak soleh cek Muhammad Yusuf Firdaus adalah berilah makanan anu
halal. Nu terakhir abdi nitip ka Mang Nanang Teh Siti tos hamil 7 sasi engke nincak 8 sasi. Mang Nanang bisi keur jauh di Bandung wayahna waktu kelahiran mah entong cicing di Bandung. Mang Nanang setia mendampingi Neng Siti bisi pecah ketuban teu kanyahoan bahaya. Ari kitu Mang Nanang aya Neng Siti pecah ketuban engal cana kabidan tong dibawa ka warteg. Datang kabidan merencak bidan tesok Neng Siti naik kana ranyang nyamuhun bu bidan da kana kenteng maluhur teuing. Tarik napasna muhun bu bidan da tarik tamang ma Agustusan. Heujeunkeun Mang Nanang balas setia Neng Siti can ngaheujeun Mang Nanang miheulaan ngaheujeun. Cek bidan heujeunkeun. Terus nya bidan geger geuning orok teh bau ieu nu kaluar. Si horeng Mang Nanang ngodol. Ya Allah ya Robi Neng Siti anu ageng masih kene alit engke brol anak anu kadua hampura Mang Nanang tingalikeun kanya sing leuwih nyah ka bojo dan nama budak pasti nama kariweuh nama kaca sok gara-gara budak orok matu ce kurang sare tibra kulem henteu budak tengah peuting nyaring cecerika lain cecerika ceriknyaan merencek Neng Siti teh beuka di bager sok nenen da ieu teh ujang teh moal bisa direrepeh ku jagong beledug ieu anger ku cairan anu aya di mamah asi air susu budak ngagenyel tepikeun karehe yakin Neng Siti moal tepikeun ka dugi ka tibra bobo da budak geus tibra sare Mang Nanang bakal gogoakan. Mang Nanang ningali budak geus sare tibra cek Mang Nanang merencek Neng Siti teh bapak ganeng tong gogoakan era ku tatangga sok ka dieu pasampeurkeun ieu parasemanan jeung budak. Tengah peuting bapak jeung anakna parasemanan nu sabelah ku budak nu sabelah ku bapakna. Tapi ka hulu susu teh offset. Ari kutang dina dada hulu susu nalureun teh hanapeun bujal. Keun bakal leuwih ka nyaahna ti salaki jeung ti pamajikan. Naon sababna? Ku setia. Ku kanyaah mah hese matak sanajan geus kolot rumah tangga ari aya kanyaah mah bakal sakinah sare jeung aki-aki ngeunah tumaninah tumpak nini ngeunah cinta malah geus teu aya urang naon atuh bapak lamun ningali cinta ka pamajikan mun bapak nyebut bogoh keneh ka pamajikan cek abdi mata bapak katarak atuh naon bogoheunana tingali pak pamajikan teh mah geus peot ngareng-reot baheula jiga budak kieu duh payudara neuheur ayeuna mah geus kolot kieu malah naon atuh dibawa nang karake nang puyak jiga ceplok nog dibawa ngarengkol keplok dikenyot nyelap nah huntu geus teu aya nu ngaran cinta teh nya cenah da berubah matak tong karna geulis lamun cinta teh ari karna geulis mah engke sok jiga belis tong karna kasep engke anu karna kasep mah salaki teh sok jadi kasap euceu tapi nu kumaha nu abadi urang cinta jeung nyaah karna Gusti Allah Subhanahu wa taala sok Kang Nanangnya da atuh hamil 8 bulan teh lain enteng Mang Nanang mah sakumaha gagahna loba duit bisi kurang duit ku abdi rek dibere we 50 juta tapi kudu hamil heula da moal bisa tukang kamera eta moal bisa buuk di beureman ge anger lah sina hamil mah moal bisaeun tapi awe mah awak begang awak garing awak ipis hamil tong boros saminggu komot 2 minggu 8 bulan ge bisaeun ternyata luar biasa keur kaum ibu matak ibu semangat lah bapak jadi lalaki tong nyapirakeun kana tanaga pamajikan hargailah seorang istri ulah hayang enteng wungkul ulah hayang ngeunah wungkul ari baju hayang karik make istri katara ari udud hayang karik ngepluk usaha henteu ari dahar hayang karik ngahuap ari duit teu boga jang meulina jang meuli dengan sanguna ngamok ka pamajikan lah salaki nu kitu mah mending keneh sina mak paeh we cok nyarekan ka pamajikan ai pagawean sare teu sare nguseup teu nguseup gapleh atuh naon araheunana yuk ibu bapak sadayana hadirin rahimakumullah kan ulah sirik ku Mang Nanang jeung ku Teh Siti da sami urang ge keur syukuran ka Allah hakikat Allah nu ngumpulkeun urang syariat ayeuna panitia Mang Nanang sareng Teh Siti mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun jaga dugikeun ka surga amin ya robbal alamin ya nabi alaika ya rasul salam ya habib salam alaika salawatullah alaika aswarakal laina fantafad minahul buduru mislahu sani maro
sholli wa sallim wa barik alaihi sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana bilih panginten paku bade dedel doa insyaallah kin terakhir name piurang nyambut ku abdi piurang ngadedel doa saur paku mangga heula cenah Bu Haji ti payun tu geuninganan si ece matos anu uih ti payun acan ngadoa tos uih ti payun kitu ari jurig mah nya cenah ih kapan jurig masuk aliman doa jantan jurig masuk uih ti payun kitu iya mah jurig upami aya di dia jemaah bade uih ti payun bari acan ngadoa ta eta teh teu beda ngaranna teh mingat nu kitu teh ece lain jurig maknya aya jurig di masker ece eta mah mingat mudah-mudahan ieu pangaosan manfaat barokah Cipeujeuh Jalan Cieuring meuli kupat di abonan pepeujeuh pami marulih ulah ngupat ka awonan buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an aminan kurang kompak amina tadi mun arek lain ayeuna buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca sholawatan buah kaliki mesra di parapatan mun neng cinta ka abdi mudah-mudahan neng si menangkeun salaki nu kasep jiga si Aldebaran buah kaliki mesra di parapatan mun Mang Nanang ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan amin atuh tak itu kudu ngadukung amin. Terima kasih atas dukungan semuanya. Buah kaliki mesra di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan mudah-mudahan tepang di lain kesempatan sanes hoyong dipanjangan waktosna tos teu kapan margi tos nyedek kana kasontenan insyaallah waktos asar sekedap di bakal marengan urang netepan berjamaah asar sasarengan di tempat masing-masing anu dipimpin ku para ajengan insyaallah sanes hoyong dipanjangan sokeun aku paribasa sikabayan melikina ti Cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji na lila teuing ieu beuteng enggeus abdi mah teu ngajawab lapar Mang Nanang itu geuning di malas keur teh mah halal lapar teh berarti hareong tuang nya cenyakeun disaewikeun ku Mang Nanang mudah-mudahan Mang Nanang sareng Teteh Siti sapapaosna oge Pak Haji Toto sareng bojo na sareng keluarga sadayana sing aya dina panang tayungan Allah magfirah Allah rahmat Allah berkati Allah nyarengan ka mantena sapapaosna amin ya robbal alamin kasayan mantena nu parantos dikorbankeun mudah-mudahan sing janten catatan tabungan amal ibadah kanggo sampeureun mantena jaga di akhirat hadanallah wa iyyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.